Hari kampanye malu saya, kalau saya terpilih, saya janji tidak akan menaikkan harga BBM. Kalau saya terpilih, sekali lagi janji saya tidak akan menaikkan BBM. Kalau saya terpilih, 20 juta tenaga kerja akan saya buka. Begitu terpilih, tai lorot. Lamun tulus di Indonesia gas mau dimusnahkan, ganti ku listrik kabeh. Ayeuna mah masak pakai listrik, mobil pakai listrik, motor listrik, kereta pakai listrik. Oke, cek ati empek teu naon masak pakai listrik, tapi kudu dipikir tuh umat Islam, rakyat-rakyat kecil anu mungkin manehna teh nu pendukung, nu memberi suara, nu milih, nu nganterkeun manehanana duduk di singgasana keemasan. Bela wong cilik, tempo wong cilik tuh, pedagang keliling, tukang dagang cilok, tukang dagang siomay, anu anger dipasak make seuneu, make gas. Ayeuna lamun rek leungit gasna diganti ku listrik, kudu mikir. Tukang cilok kudu ngider maju tiang listrik melebok. Mana tukang cirek kudu bangun tiang listrik, goblok. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu, engkaulah sayang pelitalah bagiku. Baheula eta mah pantes ngora, geus kolot ge geus ompong lagu kitu ah. Oh, dina badena ge ibu ngalagu ayeuna mah pilihan lagu anu mau bermakna. Sare diusapan ku bapak bila Israel datang mengambil jasad terbujur di pembaringan. Pantes seperti lagu sakarat. Bapak Ibu yang berbahagia, tibalah saatnya kepada acara inti, yaitu hikmah maulid. Maka dari itu, bagi yang masih di luar, di dalam masih ada yang kosong. Bagi ada yang di belakang, silakan untuk maju ke depan. Dan bagi yang tersembunyi, silakan untuk ke bawah lampu supaya kelihatan. Ya, mari kita buka mata lahir dan mata batin kita, buka telinga lahir dan telinga batin kita untuk sama-sama mendengarkan tausiah atau hikmah maulid yang akan dibawakan oleh Al-Mukarram Al-Mukarram Kiai Haji Miftah Farid dari Tasikmalaya. Kepadanya waktu seluas-luasnya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul huda wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidus syurafa, amma ba'd. Wa qala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Wa ja'aka fi hadhil haqqu wa mau'izatu wa dzikra lil mu'minin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-mukarramun, para ulama, para kiai, para ajengan, guru-guru ngaji, wabil khusus keluarga Jember Pondok Pesantren Ilatrino Miftahul Mukarramah Bojong Cilimus. Al-mukarramun, para wali santri, para santri, tokoh masyarakat, sepuh bini sepuh, lelencer turus turunan, pupuhu papayung lemur, ais pangampih sadaya warga masyarakat, tirengrengan aparat pamarentah, ibu kepala desa beserta keluarga, para wargi, hadirin hadirat rahimakumullah. Wengi ieu urang patut bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillah wa syukru lillah. Sanaos tadi sore diguyur hujan, tapi warga masyarakat sabudeureun Pondok Pesantren Miftahul Karomah henteu ngirangan semangat ningalikeun mahabbah cintana ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu maulidna nuju diperingati ayeuna bersama. Mudah-mudahan ngalangkungan kecintaan urang ka Anjeunna, Allah teras-terasan masihkeun kadeudeuh kanyaahna ka urang sadaya, disalametkeun urang sadaya dunia akhirat, dipasihan kesehatan anu sempurna, dipasihan panjang umur anu barokah dianggo ibadah, dipaparin keturunan duriyah anak cucu anu soleh solihah. Upami urang dina waktuna ku Allah dimaotan ku Allah dipundut, harepanana mung hiji, ampunan Allah sareng maot husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Sadaya simkuring ngadugikeun materi pengajian mau'izah hasanah anggo tema peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu pesantren wa Allah Ta'ala mugi-mugi ditangtayungan salamet kiaina, paranjang yuswana, barokah rizkina, para santrina ku Allah dijantenkeun kiai ulama anu amal kana ilmuna sebagai pelanjut penerus perjuangan Islam di masa datang, utamina di mana urang sadaya sepuh-sepuhna parantos kembali menghadap Allah Ta'ala. Dianggap perlu ngadoakeun kiai panjang umur, sanes berarti nu sejenkeun bae pondok umur. Ngan kiai mah didoakeun panjang umur teh penting pisan. Naon margina nu paling sulit itu mencari pengganti ulama kiai. Upami kepala desa wafat itu mual susah mencari gantinya. Bupati wafat seueur nu hayang jadi bupati. Gubernur can maot di tukang geus ngantri calon pi gubernur. Nu hoyong jadi presiden loba. Makana wafat pejabat, wafat aparat, wafatna pemimpin di daerah, ti mimiti wafat presiden sampai ka RT, insya Allah moal susah neangan gantina. Nu susah itu mencari pengganti ulama kiai. Makana para ulama nyebatkeun mautul alimi akhsaru min mauti alfi abidin. Wafat seorang alim, wafat seorang ulama atanapi kiai itu lebih memprihatinkan daripada wafatna 1000 orang ahli ibadah. Upami bicara untung rugi atau bicara masalah keprihatinan, wafat ulama, wafat kiai moal sebanding dengan wafatna 1000 manusia ahli ibadah. Betapa sulitnya mencari manusia alim itu. Betapa sulit mencari manusia nu bergelar ulama, apalagi lamun ulama na ulama ulama beneran. Ulama beneran itu sabab ulama anu diridhoi Allah Ta'ala, ulama pelanjut jejak-jejak perjuangan Nabi. Sebab setiap ulama disayangi Allah dan Rasul. Kadang aya ulama anu justru malah dibenci ku Allah jeung Rasul. Naudzubillah. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa hidupna anjeunna parantos memberikan isyarat bakal datang hiji masa ka umat kami setelah engke kami wafat, di mana dina zaman itu mendapat musibah yang sangat besar. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan bicara yang berbata-bata, Rasulullah berhenti sejenak. Ketika Rasul nyebatkan bakal datang hiji zaman anu paling musibah, dianggap lebih musibah ketika nanti kami telah wafat menghadap Allah Ta'ala, Rasulullah pun menangis. Sadayana sahabat teu aya nu wani angkat bicara. Saparantos sababaraha waktu beberapa menit nembe Nabi melanjutkan khutbahna ceramahna sambil nyebatkeun ya'ti 'alan nasi zamanun ulama'uhum kadzi'ab wa umara'uhum kal asad wa ra'iya'uhum kal ghanam. Akan datang satu masa kepada umatku nanti setelah aku wafat, banyak memang ulama, tetapi yang muncul ke permukaan, yang memegang kekuasaan, yang memegang peranan percaturan dunia, justru bukan ulama-ulama Allah, bukan ulama ul akhirah, melainkan ulama su, ulama dunia, ulama yang bermental seperti dzibun, seperti dikatakan dalam banyak hadis Nabi, ulama seperti serigala, ulama orang Sunda mah di Tasik nyebatna ulama ajam. Bahkan almarhum guru saya nyebatkan ulama itu macam-macam. Aya ulama ajam, aya ulama ojek, aya ulama aju, aya ulama ajam. Ulama ajam seperti disabdakan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ulama penjilat, ulama penjahat. Soal ilmu memang banyak, keilmuanana sangat mumpuni, tetapi sayang seribu kali sayang, pola fikir yang difikirkannya tidak lebih mementingkan agama demi tegaknya keadilan, kebenaran, dan kejujuran. Justru mereka lebih banyak berpikir tentang kehidupan kesuksesan dunia. Dalam kata lain, ulama yang dengan ilmu pengetahuannya hanya mencari popularitas, namanya ingin terkenal di muka bumi, bahkan tidak tanggung-tanggung ilmu dan harismanya dijadikan alat untuk mencari kepentingan dunia, untuk hidup bermegah-megahan, tumpul pikirannya ketika bicara keilmuan tentang kepesantrenan, tumpul pikirannya ketika dibawa bicara bagaimana nasib Islam ke depan. Mereka seolah-olah tidak peduli agama Islam mau maju, mau mundur, mau bangkrut, mau rusak. Seolah-olah mereka tidak peduli, hanya berpikir eksistensi, komara, nama baik, kedudukan, bahkan dengan ilmunya ingin meraih uang dunia, duit sebanyak-banyaknya. Ilmu hanya dijadikan alat untuk mencapai kemegahan dan kesenangan dunia. Ulama ini, kata Nabi, sangat berbahaya. Bukan hanya sesat untuk dirinya, tetapi juga menyesatkan banyak umat. Insya Allah kiai-kiai ulama anu hadir ayeuna, insya Allah kiai-kiai ulama ajengan nu aya di Desa Bojong, kiai ulama ustad nu aya di Kecamatan Cilimus dan sekitarnya, insya Allah ulama-ulama yang dipilih oleh Allah, amin, ulama yang dipilih oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amin, ulama-ulama pencinta umat, pencinta agama, pencinta kebenaran, yang di dalam benaknya tidak ada yang dipikirkan kecuali Islam, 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 dan Islam. Aya ulama ojek. Ulama ojek mah teu jauh di motor ojek bae. Ayeuna kan seueur motor-motor sewaan, seragam bajunya jelas, ditulis dina tonggongna ojol. Banyak mobil yang direntalkan, disewakan. Pemilik kendaraan bermotor anu memang sengaja membuka peluang usaha cari duit dengan cara menyewakan kendaraan bermotor baik roda 2, roda 4 atau lebih. Pemilik jarang berpikir saha nu nyewa, dipakai kemana jaraknya. Mereka tidak peduli. Yang penting bayarannya bener, bayarannya jelas. Motornya disewa 2 hari balik deui, disewa seminggu datang deui, disewa sebulan setahun malah atau kontrak sewa kendaraan 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, uang bayar di muka. Persoalan supir nasaha, nu mawa motor nasaha, pemilik kendaraan bermotor tidak peduli. Tujuannya yang penting menghasilkan duit yang banyak. Kiai ojek tidak lebih seperti halnya motor sewaan, bisa dikontrak usaha baik. Ngomongnya bukan membela yang benar, tetapi membela yang bayar. Siapa yang bayarannya gede, itu yang dia bela. Siapa yang ngasih duitnya gede, itu yang disanjung-sanjung. Kalau perlu kafir sekalipun datang ke satu lembaga, ke masjid, ke madrasah, ke majlis taklim, ke pondok pesantren, padahal dia tahu tamu yang datang itu jelas-jelas bukan orang Islam, kafir, anti agama, anti Islam, tetapi datang ke pesantrennya bawa uang banyak, bawa beras banyak, kirim sapi yang banyak, kirim ayam petelur yang banyak, kirim modal duit buat koperasi yang banyak, sampai santrinya disuruh ngantri, kabeh santri cium tangan, nu dicium tangan kafir, cuma datang ke pesantren bawa duit banyak. Hari ini terjadi, naudzubillahimin, naudzubillahimin. Biasanya kiai ojek itu tugasnya mengelus, mencari dalil. Nu haram dibikin halal, nu makruh dibikin remeng-remeng. Sering, Pak, di Indonesia kiai ngomong tidak jelas, mancela mencele. Ayeuna ngomong tempe isuk jadi tahu. Hari ini ngomong haram, isuk ngomong halal. Padahal jarak waktu tina vonis memberi fatwa haram karena fatwa halal belum begitu jauh, hanya hitungan hari. Cari cing pasti nggak ada buat. Ek naros sudah, bios tapi ngomong nu kieu. Bios tapi ngobrol nu kieu. Ya bios tuh bios, hadisnya jelas. Saya bukan mengkritisi, saya bukan benci, saya bukan bicara atas dasar emosi, tetapi justru ini menyampaikan beberapa pesan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tujuannya tidak lain tidak bukan, setelah kita tahu mana jalan kanan dan mana jalan kiri, mana yang hak dan mana yang batil, mana yang perintah, mana yang larangan, Saudara-saudara, BPJS itu gak boleh. Jadi mau pakai dalil manapun, pakai optik Islam manapun, ya BPJS itu nggak sesuai dengan ajaran Islam itu. Nggak boleh, itu mendekati riba, mendekati renten, nggak jelas aturannya. Jadi untuk mencari dalil menghalalkan BPJS itu kan susah. BPJS itu haram, nggak boleh, terutama bagi kaum muslimin nggak boleh. BPJS haram, begitu lantang tegas memvonis bahwa BPJS haram karena katanya tidak ada dalil yang jelas. 3 bulan kemudian dipilih jadi wakil RT, ngomongnya lain deui. Saudara-saudara, BPJS itu kan ta'awun, itu kan saling tolong menolong. Kalau tolong menolong kan jelas dalam agama Islamnya ada wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Lain lagi nu ngomong eta keneh, pakaiannya malah eta keneh, kiai eta keneh, kamari memeh jadi wakil RT katanya hukum itu haram. Ayo geus jadi wakil RT hukumnya jadi mana? Bingung masyarakat awam. Jadi hukum nu berlaku nu mana, Abah? Artinya Allah memberikan isyarat di dalam Al-Quran, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Kami jadikan kehidupan di dunia ini memang berputar. Ada yang baik, ada yang buruk. Kehidupan manusia di dunia termasuk kehidupan kaum muslimin bagaikan roda pedati, kadang di atas, kadang di bawah. Ada waktu menangis, ada waktu tersenyum, ada waktu aman, ada waktu tidak aman. Terkadang ada waktu umat Islam boleh berekspresi, berbicara jujur, tetapi terkadang ada waktu kaum muslimin ditekan, susah untuk bicara jujur dan dilarang berekspresi benar. Dunia ini berputar. Nu beda mah jelema nu nyicingan alam dunia, tapi perilaku nu terjadi di dunia ini berputar terus. Ayeuna Indonesia, bahkan dunia umumna, hari ini, tahun ieu, abad ieu sedang setback, nuju balik deui ka tukang, hampir mengulangi seperti di zaman jahiliyah dulu. Khas jahiliyah baheula mah ciri khasna menghalalkan segala macam cara, mabuk bebas, judi bebas, zina, lacur, gonta-ganti pasangan bebas, membunuh nyawa manusia bebas, macem-macem kemaksiatan bebas, semau gue. Itu khas jahiliyah dulu. Ayeuna di Indonesia, kecamatan mana, kabupaten mana nu teu kajangkau ku minuman keras? Kacamatan mana nu teu kajangkau ku uang haram? Maksiat naon nu euweuh di Cirebon? Ieu kabupaten mana, Pak? Kuningan. Doraka naon nu euweuh di Kuningan? Sarua jeung di Tasik, sarua jeung di kabupaten-kabupaten lain. Di kabupaten eta hampir di setiap kabupaten kiai tabahur aya, ulama pimpinan pesantren dengan santrinya subur, pengajian muludan di mana-mana, pengajian rajaban setiap bulan Rajab di mana-mana, halal bihalal dipakai ajang dakwah, termasuk peringatan hari besar nasional di anu media pengajian, di nu kawin ngaji, di nu nikahan ngaji, di nu khitanan ngaji, rek berangkat haji ngaji, berangkat umroh ngaji, iwal di nu pepegatan wungkul nu tara ngaji. Ya, aya pengajian di lalaki jeung pamajikan anu pasea tuluy jatuh tolak. Begitu beres tolak ngayakeun pengajian diundang masyarakat dalam rangka naon? Pepegatan. Jarang aya. Sim kuring can ngajaran diundang pengajian titah pidato ceramah di rumah tanggana hancur-hancuran. Tapi lamun diundang di kawinan biasa. Diundang ngaji syukuran khitanan biasa. Diundang syukuran terpilih jadi wakil rakyat biasa. Ada syukuran karena dipilih jadi kepala desa banyak. Diundang syukuran punya rumah megah baru selesai biasa. Pengajian di urang seueur pisan kecuali di nu pepegatan nu tara aya pengajian. Tapi kan maksiat mah jalan terus, Pak. Hari ini saya melihat manusia lebih sieun keneh ku penyakit daripada sieun ku neraka. Padahal penyakit fisik, seberat apapun penyakit fisik, teu aya jelema nu diancam ku Allah dina hadis resikona nu gering neraka. Keterangan nu mana? Oh, hadisna suka nu kolesterol neraka, nu stroke darah tinggi neraka, nu migrain vertigo neraka, serangan jantung ampuni neraka. Atuh teu aya kitu mah rugi, Allah teu adil nya geringnya kana neraka. Kabeh ogenan nu berurusan jeung neraka mah lain urusan masalah penyakit fisik, tapi lolobana jeung penyakit batin jeung urusan mental. Ujub penyakit batin, hasud penyakit batin, ria penyakit batin, takabur penyakit batin, sum'ah penyakit batin, merasa tinggi diri hebat daripada yang lain penyakit batin, sakit hati melihat orang lain maju, hasud namanya, penyakit batin, termasuk penyakit-penyakit yang lain. Orang sudah tidak takut dengan azab Allah, itu riskan bahaya. Nu kabungkur sok nuang kadu, ayeuna mah teu wani. Waduh, kadu teh kolesterol tinggi, sieun gering. Nu sok biasa tuang jeung goreng ikan asin, sanajan asinna Jamal roti, asin paling mahal, pre ayeuna mah takut darah tinggi. Tabusu babak jeroan sapi kolesterol tinggi, jam 8 lewat wengi tos teu wani makan, stop. Memang bagus menurut kesehatan, tapi sasieun-sieun ku penyakit ulah melebihi sieun ku adab neraka. Darah tinggi sieun, kolesterol sieun, ari duit bank emok dileg-leg geus puguh pan eta mah uang kotor, uang riba, uang haram. Ek make dalil naon wae, kajeun make SK, SK bupati, SK menteri, SK wali kota, sampai nepi ka naon wae judulna. Yang namanya haram moal bisa jadi halal karena make SK menteri, SK bupati. Haram tetap haram, yang halal tetap halal. Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Yang halal jelas halalnya, yang haram jelas haramnya. Ya ayeuna kunaon loba jelema diutak-atik hanya diganti ngaranna wungkul. Sampai ulama Arab angkat bicara, al kalbu kalbun walau tawwaqat dzahab. Sekali anjing tetap saja anjing, walaupun pakai kalung emas moal jadi si Ici. Lamun anjing jalu, anjing pakai kalung emas moal jadi si Udin. Maaf bisi aya Pak Udin. Kami keterangan saha nu terang, kami mah terang Pak ajengan Jumali, ajengan dua PDT nu monang. Bu, lamun aya orang. Ayeuna Cilimus kayana melebihi kebiasaan. Sampai duitna susah geus teu dihitung, di kamar we teu dihitung, berat. Sabulan duit unggul. Punya deposito berjangka di setiap bank, punya rekening. Tabunganana lain mata uang rupiah wungkul, dolar punya, real punya, mata uang dunia, dinar punya. Biasanya lamun orang kaya itu di buruan imahna pakai satpam. Beda jeung nu miskin, nu miskin mah boro-boro minggu satpam, bukan duit saeutik, pabuliwet jeung butuh uyah jeung butuh beas segala rupa biaya anak sekolah. Tapi orang berduit imahna luas, bahkan anu menikmatina lain nu boga eta imah, manehna mah paling sebulan sakali, 5 bulan sakali, 3 bulan sakali, paling remen saminggu sakali. Nu menikmati sapopoena penjaga rumah, nu bogana di luar kota, nu bogana di luar Jawa, bikin villa sangat mewah. Di payuna pangholana pakai pos penjagaan, pakai satpam, lengkap jeung anjing herder-herderna. Saking kayana, orang kaya itu boga anjing herder pakai kalung emas. Teu tanggung-tanggung kalung emasna 100 gram berarti 1 on. 1 on perhiasan emas lain dipakekeun ka anak istrina, lain dipakekeun ka istrina, dipakekeunana di anjing. Istrina mah kongkorongna geus puguh kalungna opat beulit. Orang kaya kalungna ge opat beulit. Nu ponong aya nu rada panjang sakedik, aya nu leuwih panjang deui, aya kalung nu pangpanjangna bisa nepi kana bujal, gantelna sagede pelek Vespa. Ya malu orang berduit anjing wae pakai kalung emas. Anjingna ngahaja dibawa sepor ku tukang ngurus anjingna. Tiap pagi jam 8 sampai jam 10 anjingna dibawa keliling kampung, lari-lari supaya senang. Anjingna wae supaya senang, ngarasehat. Ujuk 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 ujuk. Jelema nu kabeh sabab anjingna hampir segede domba Garut. Anjingna ukuran tinu biasa. Anjingna abang kalung emas. Pertanyaanana, beda anjing make kalung emas. Ibu ek nyebut anjing apa ek nyebut si Usuk? Jawab si bener. Bah, beda anjingna pakai kalung emas, ibu bade nyebat anjing, bade nyebat usuk. Usuk apa anjing? Usuk apa anjing? Anjing apa usuk? Usuk anjing, anjing usuk. Al-kalbu kalbun walau tawwaqat khundakan. Sekali anjing tetap saja anjing, walaupun pakai kalung emas ya tetap saja anjing. Ada lagi ulama bijak mengatakan al-ghaitu ghaitun walau fi fiddatin dhahab. Sekali tai tetap tai, sanaos dilebetkeun kana freezer lemari es terbuat dari emas, tapi nu diasupkeun kana freezer kana lemari esna tai alias ee. Bab bisi ibu teu percanten, ibu anjing ee taneang kana bakinya. Ee pake loyang asupkeun kana freezer kira-kira 1 minggu atau 10 hari. Engke tos saminggu atau 10 hari ku ibu dibuka, keluarkan tina freezer tina lemari es. Pertanyaanana, apakah ulen apa ee? Ee apa ulen? Ulen ee. Tai apa ulen? Tai apa ulen? Ya tai. Paling ge kusabab kana freezerkeun taina jadi eumel-eumel. Teuas luarna, ledok jeroknya. Jadi aduan banget tai. Ya memang tai tadi lagi. Ini artinya apa? Hukum tidak bisa dibulak-balik seenaknya. Ulah yang haram jadi halal, yang halal jadi haram, nu makruh dibikin remeng-remeng. Itu kerjaan ulama ojek, itu kerjaan ulama ajak mengelus dalil supaya anu halal dibikin haram, maaf, yang haram dibikin halal. Ini kan sangat berbahaya. Makanya Rasul menganggap ini bukan bencana kecil, tetapi ini bencana besar, lebih besar daripada bencana-bencana lain. 2 tahun lebih bangsa Indonesia dihadapkan dengan penyakit yang menakutkan, COVID-19. Hari ini baru landai, malah ini geus COVID deui. Menurut data yang diumumkan di televisi, itu angkanya ribuan yang meninggal walaupun banyak yang sembuh. Kemarin-kemarin 2 tahun yang lalu rakyat Indonesia dibikin bingung gara-gara penyakit COVID-19. Berkerumun teu meunang, salat berjamaah di stop, nu meunang di kampung harus pakai jarak minimal 1,5 meter, maksimal 2 meter. Di masjid pakai cakra, pengeras diturunkan, banyak pintu masjid nu digemok, terutama masjid-masjid yang dianggap masjid kepunyaan negara, masjid pemerintah. Biasanya masjid besar, masjid status kecamatan, kemarin ini ditutup. Kadi aya teu kamari? Kan sarua Indonesia mati Sabang nepi ka Merauke geus anu Cilimus Bojong diampun, pasti larangan mah himbauan kemarin aya kan. Nu hajat dibubarkeun, tidak boleh berkerumun, rek parasmanan teu meunang, banyut saja dibungkus ku tiung. Banyak rakyat Indonesia yang mengadakan resepsi tidak jadi kemarin-kemarin ini. Seueur jelema nu kecewa. Tukang rias pengantin banyak yang bangkrut. Sabab teu meunang ngayakeun upacara rame-rame kawin. Atau kan ari teu meunang kawin terbuka mah tukang rias ge kaboga imbasna. Tukang sewa sound system stop, tukang sewa alat-alat resepsi stop, termasuk kiai penceramah stop. 2 tahun teu aya pengajian, susah. Rajaban teu meunang, muludan teu meunang. Sebetulnya lain dilarang ngaji, nah, tapi yang dilarang berkerumun. Tapi kan imbasna ngaji ge kudu opatan, limaan, itu pun pakai jam sekian, diukur di masjid. Gara-gara COVID-19 begitu dinyatakan landai, Indonesia bebas dari COVID-19, bebas pandemi, regulasi pengajian dibuka kerana nu ngaji kabeh geus teu kawarahan. Siga jelema nu kasarumahan kamari 2 tahun teu meunang ceramah, ayeuna nu meunang ngaji. Wah, sampai lamun aya bulan Maulid, bulan Rabiul Awal 150 poe, 150 peuting. Mun bulan Mulud ayeuna ku Allah ditambahan waktuna, bulan Mulud teh sabulan lilana 150 poe, pasti kudu pinuh eta abdi ceramah. Atuh nu meunang abdi leuwih 150. Bulan Mulud ayeuna abdi nu mondang ngaji bulan Mulud wungkul 30 hari. Jujur abdi ceramah abdi lebih di 100 kali ceramah, padahal poena cuma 30 poe. Ngaji siang malam, poe ieu we abdi ngaji geus katilu kali ayeuna. Tadi enjing-enjing abdi datang dulu subuh ka Rorobo, tas ngaji di Pleret, di Purwakarta. Kejar-kejar waktu, datang-datang ka imah tadi isuk-isuk berbawa bulan sholat subuh. Cuma tidur 1 jam. Jam 7 tadi abdi geus berangkat deui ngaji dalam acara yang sama peringatan Maulid Nabi. di pesantren di ujung Tasik paling selatan. Balik ka imah jam 1 teu nyokot baju-baju acan. Ieu punten, bajuna ge urut isuk can ganti ieu. Balik langsung ke Banjar. Pengajian deui di kota Banjar. Bieu abdi 4:30 kakarek selesai, jam 5 abdi masih di kota Banjar. Tadi Pak Jumadi telepon saya, Pak Ajengan berangkat jam sabaraha, engke ku abdi dijemput. Ayeuna tos di mana cek abdi? Abdi masih di kota Banjar. Tapi geus dihitung, ningali dina Google Map ya, Banjar, Ciamis, Ciamis, Kawali, Panawangan, Cikijing, Cikijing, Kuningan, Cilimus, lamun lancar di jalan nyampe 3 jam 20 menit. Ternyata tepat waktu 3 jam saya sampai ke tempat itu. Cuma agak sepor jantung, lompatna hampir 190, 100, 180. Oh, kilometer 70 biar abdi teh aya, minimal kilometer 80 lompat supir abdi ke leutik, ah, beset di jalan, ratusan kendaraan lewat. Alhamdulillah. Ya enjing-enjing geus nunggu deui abdi kudu ceramah kan. Matak jadi ajengan payu teh tong atoh teuing kang. Capek. Jadi kiai payu capek. Tapi teu jadi kiai teu payu sarua capek. Ada bisi niuk ke cicing di imah bapak sok sapopoe. Kawas nu ngawuruk atawa nyanghareupan nu bangkrut usaha, nu boga hutang, nu imahna geus dipelang ku badan pelelangan, nu urusan anakna teu eureun-eureun, madu we judi online we, mobil bapana geus dijual, macem-macem, ujung-ujungna larina jadi ka kiai lain ka psikolog. Jujur Pak, ngan kopi mau disebut ngaranna bisa dulurna. Di Jakarta ada seorang profesor doktor, dosen di salah satu perguruan tinggi yang paling terkenal di Jakarta. Istrina duduk di parlemen, anggota DPR RI, ayeuna masih keneh. Anakna gawena judi online wae, geus beak mobil genep, nu bapana dijual, nu indungna dijual, motor Ninja opat tak dijual, kalung ibuna diam-diam dicopot dijual, sertifikat digadekeun, duitna kabeh pake judi, pake ngadu sampai mulat bapana. Padahal bapana profesor doktor, istrina duduk punya kursi, gajinya gede, anggota DPR RI beda jeung anggota DPR di kabupaten, di daerah, aspirasina bisa nyieun sorangan. Lamun anggota DPR daerah di kabupaten aspirasina dibatas, atuh kan DPR RI mah nyieun regulasina sorangan. Eta budakna keur kuliah semester 5, tarik sambil menangis, bapakna menangis, ibuna menangis, "Pak Kiai, mohon diterima anak saya, pangbinakeun, pangbimbingkeun, pangsentuhkeun hatena. Abdi sanajan anggota DPR teu mampu ngurus anak nu ieu, susah. Mobil harga ratusan juta, ti mimiti mobil kelas biasa nepi ka kategori mobil mewah nu angkana lewat dari angka 1 miliar, habis lenyap beak ku anak lalaki. Pake naon? Pake judi online." Datang teh ka pesantren, mata abdi geus teu aneh urusan narkotika, urusan naon. Tah, ieu bedana abdi jeung ajengan Jumali teh. Hari ajengan Jumali, ajengan Lukman mah di dieu ngurus santri teh ngurus sina ibadah. Abdi mah nya ngurus nu ibadah, nya ngurus nu haram jadah. Ya, abdi mah aya mensesen, ibu terang mensesen, manusia sesa, keluar di penjara, mantan residivis, mantan narapidana, aya nu pernah membunuh satu nyawa, aya nu pernah membunuh dua nyawa, aya nu pernah menghilangkan nyawa orang lain lima nyawa, sampai kanu panglobana 32 nyawa melayang, pembunuh namanya. Agamana Kristen, bari Kristen Kristen fanatik, Kristen ekstrim. Ayeuna dia biaya, saya teu bohong aslina, tanya sabuah santri. Presiden kampak merah, preman paling terkenal di Indonesia depan aya kampak merah, aya Hercules, aya naon hiji deui poho deui sim kuring teu katalar kabeh. Itu kegaduh kampak merah, alhamdulillah sudah masuk Islam. Hari ini ada di rumah saya, di pondok saya. Bapaknya Kopassus masih aktif, ibunya Kobat, korep wanita angkatan darat, ABRI TNI AWW na, ibu na TNI, bapakna Kopassus, boga anakna tilu, kabeh kuliah di Jakarta. Memang keluargana Kristen wungkul kabeh, bapakna Kristen, ibuna Kristen, anakna nu cikang pernah nu bungsu Kristen, kuliahna di Trisakti di bidang hukum, nu bungsu lulus sarjana hukum, malah berkuliah pasca sarjana, kuliah S2. Tapi mungkin terlena karena bapaknya orang penting, ibunya orang penting, sampai anak teka kontrol. Kampak merah itu kan spesialis penggarungan. Target utamanya ATM, bank. Si bapak tahu ini, puluhan bank digarong, dirampok, apalagi mesin ATM itu kerjaan manehanana, manehanana presiden, anak buahnya ratusan. Dari mulai Jakarta tapi ke Banyuwangi, gablek itu susunan kepengurusanana. Padahal mah bangsa, tapi organisasinya beres. Bangsat diorganisir, meuni bener. Meuli ganja 3 kilo, uangnya dibayar tunai. Janji di satu titik, begitu diambil barangnya ganjana, ternyata cuma aya 1 kilo, padahal belinya 3 kilo. Ganja nu 2 kilo na eueuh, dipenta duit balik deui eueuh. Dasar jelema kocelak diarit langsung nepi ka lesot hulu jeung awakna papisah. Dicari, tidak ada manusia kebal hukum karena ini menghilangkan nyawa orang lain. Jangankan ente cuma sarjana pasca sarjana, biarkan bapaknya ibunya orang punya kedudukan dianggap penting. Tidak ada manusia kebal hukum, apalagi ini urusan menghilangkan nyawa orang lain. Jenderal wae Ferdy Sambo pecat gara-gara urusan menghilangkan nyawa orang lain. Apalagi manehna cuma ukur sarjana, disikat habis. Manehna bingung sia dari modal manehna oge. Naik kereta api turun di Tasik, begitu turun di stasiun bingung kudu kemana. Manehna nanya ke supir taksi, "Bapak, barangkali di sini ada pesan." Beneran supir taksi kan sok ngaji ka abdi. Oh aya itu Pak Miftah. Diantarkeun ke pesantren, ditanya ku abdi agama naon, ditempo identitas di KTP na memang bener agamanya Kristen. Aya identitas manehna gageduh kampak merah. Cek abdi, "Mang, Bang, kalau abang mau minta tolong saya kan caranya dengan dua. Satu dengan ikhtiar dohir, kedua dengan ikhtiar batin lewat doa. Lamun geus bicara doa, pasti hubunganana antara kita dengan Tuhan. Sementara Tuhan Anda dengan Tuhan saya beda. Saya Tuhannya Allah satu, Anda menganggap Tuhan itu banyak. Ada Tuhan ibu, Tuhan bapak di surga, ada Tuhan anak. Rek kumaha nyambungna?" Cek abdi, "Saya tidak akan memaksakan agama kepada orang yang sudah beragama. Kita sudah bisa biasa hidup dalam bingkai Bhinneka Tunggal Ika. Saya tidak mau memaksakan agama kepada orang yang sudah beragama. Saya Muslim, Anda Kristen, terserah. Cuma kalau mau minta tolong sama saya, minimal harus Tuhannya sama. Kalau mau saya urus, kalau tidak silakan kamu jalan kaki." Akhirnya, "Pak, saya sudah siap, saya ikut agama Bapak." "Benar?" "Benar." "Tidak terpaksa?" "Tidak." "Ente ngerasa dipaksa?" "Ente." "Karep saha?" "Ya karep saya." "Sok kayak gitu." Disyahadatan ku abdi. Ayeuna daekan pidato beledak beledu siga Yahya Waloni. Doktor Yahya Waloni itu kan mantan pendeta, tapi doktor. Nyalinya teu diragukeun, keberanian dakwahnya sangat berani main vulgar di mana-mana. Seolah-olah beliau tidak takut dengan senjata, tidak takut ditangkap, di penjara, walaupun harus bersimbah darah. Beliau mengatakan kalau memang mati sebuah resiko menyampaikan kebenaran di tengah-tengah penguasa yang tidak sehat, saya siap untuk mati. Kalau memang kematian saya sebuah resiko dari dakwah saya bicara yang sebenarnya. Lumayan coba di kajian maca Quran masih dating tuh belepotan maca Quran mah can bener. Tajwidna idhar idgham ikhfa masih paburaset. Tapi ari pemahaman pengertian mah apa? Nyalinya keberanian bener mah. Juga you can dulu. Nah, jika bisa bae. Ayeuna abdi boga di imah nu siga Yahya Waloni teh kitu. Coba di mana teh sieun dipecat di keluarga. Saya sudah siap dipecat, Pak. Bapakmu kan Kopassus. Jangan-jangan nanti kalau kamu tahu kamu ngomong seperti ini, apalagi kamu sudah beda agama, keluar dari anggota keluarga, bagaimana kalau kau ditembak? Katanya, saya sudah siap, Pak. Mana kan orang Batak ngomong kan gitu Batak. Saya tidak takut, Pak, katanya. Tembak-tembak aja gitu. Salah satu hikmahnya, abdi insya Allah moal tertipu. Namun kami aya nu mere obat nyebutkeun ieu obat nolak angin atau napi nafsu makan, ah aing geus nyaho moal meunang bobodoh. Timiti arput, arakput, whisky, brandy, Manson, AO, drum, Jennifer, Bogeti, topi miring, cap singa buatan luar negeri, anggur merah, anggur putih, bir hitam, VLBM, VLBK, Nifam, Kuto, Megalon, Sibiru, Vodka, Koplodon, Alexotan, Morfin, Heroin, ganja, ciwo, prosan, sabu-sabu, ekstasi, posmin, bel, anjing edan, teu mahi ramona geus tilu kuriling, yang sebutan KB. Sementara masih banyak kiai ulama yang berpikir bukan kualitas pendidikan, bukan kualitas agama. Keterlaluan sampai ke pendangkalan iman dianggap biasa. Gara-gara kiai diberi duit gede, mobil mewah, rumah megah, diberi modal, dibangunkan bangunan sesuai dengan kebutuhan, nilainya lain ratusan juta, nembus sampai angka triliun. Ujung-ujungnya ngomong nak kumaha, masyarakat ayeuna ulah fanatik teuing kana agama. Bere kebebasan umat, biarkan masyarakat yang memilih soal agama. Kiai ulah aya intimidasi, tidak boleh ada penekanan. Masyarakat di sekeliling kita, termasuk di sekeliling pesantren, berikan kebebasan katanya. Agamanya mereka mau milih agama apa, biarkan, karena semua agama sama. Bade Islam mangga, masyarakat bade milih agama Kristen mangga, bade Katolik mangga, bade Hindu mangga, bade Buddha mangga, bade Konghucu, bukan Kongguan mangga. Agama mana bae ge sama katanya. Yang penting orang berbuat baik, ujungnya pasti akan dapat surga dari Allah Ta'ala. Eta nu ngomong levelnya kiai, nyebutkan semua agama benar, Islam dengan Kristen sama, Quran dengan Injil sama. Yang penting berbuat kebaikan, pasti matinya masuk surga. Kira-kira lamun aya nu ngomong kan ka dieu pidato kitu diterima apa moal? Diterima apa moal? Salah apa benar? Salah apa benar? Itu super salah, ngaco. Ngalana memurtadkan manusia, menyesatkan orang banyak. Jadi benar Rasul tengah bohong. Nyebutkan di akhir kemudian di mana kami geus wafat bakal aya bencana lebih daripada bencana-bencana lain. Saya anggap, Bapak Ibu, tidak ada bencana yang paling berbahaya kecuali bahaya bencana lamun geus menimpa agama. Covid-19 paeh. Untuk Covid ge paeh. Cenah ayeuna jadi sabab ku geuringna bener aya Covid-19 mematikan. Jang seorang mukmin muslim kena penyakit wabah bari sobar dijamin dosana dihampura, bahkan mungkin di alam kuburna bebas moal aya patakonan malaikat Munkar jeung Nakir. Dina syarah Riyadul Badiah aya beberapa kelompok manusia anu bebas moal ditakonan ku malaikat Munkar Nakir. Malah guru abdi mah diragukeun di sunat Riyad Badiah nerangkeun kabeh jalma ditakonan dina jero pakuburan kajaba anu genepan, hiji nu maot ku taun atawa maot ku mabutun, nyeri beuteung dumadakan nepi ka maot dadakan disebut muntaber. Urang Sunda nyebutna penyakit utami, utamiceun atau sarua utamiceun jeung muntaber mah. Muntah berak apa bedanya? Nya utah nya miceun, ka dieu bijil, ka dieu bijil. Ari utah mah kana bahan kalau ari muntah berak ka tukang. Musing muncrut eureun-eureun nya utah nya modol. Paeh asal jalma mukmin kena penyakit taun mabtun itu sama dengan syahid dunia, bebas moal ditakonan ku malaikat Munkar Nakir. Asal jalmana mukmin penyakit itu mah dihampura ku Allah dosana ogena. Virus-virus nu sejen moal matak rugi moal. Da virus ge paeh, nu bahaya mah virus jamur. Janda muda di arbah umur. Virus nu berbahaya. Tentuna nu kurang diharapkan teh bukan ulama aja, bukan ulama ojek, masih mending ulama aju. Terang di dieu Bapak Ibu kecap aju. Baheula memang aya listrik. Paling saya lampuna patroma, lampu tempel, tina teplok detik tah. Paling agung segede gelas ieu sapotongna menang mulu urut karencet. Nyieun sumukna kolor bapana budak belaan disoekeun ku bapak bunglona minta ti bengkel sepeda. Ngelun we baheula mah. Abdi wae masantren menang 7 tahun mimiti masantren dan apal listrik. Teu aya listrik di pesantren baheula. Teu aya patroma, nyieun lampu masing-masing. Mun hayang caang teh kudu pagede-gede geus dorong. Memang gede ngan haramah musuh hidup minta ampun. Isuk-isuk irung cengемong kabeh. Betak pantes genggerong heulas ge abdi mah. Masih keneh kasebut santri jelema belah ditu keneh. Abdi mah kolot lamun dibandingkeun jeung budak, disebut budak lamun dibandingkeun jeung kolot. Yos ibu bapak teu naroskeun oge na. Umur abdi ayeuna 65 tahun lebih 4 bulan. Artina abdi umur geus berjalan memasuki 66 tahun. Abdi baheula belajar di pondok pesantren lain pakai listrik, lain pakai patroma, pakai cempor, paling hebat pakai lilin, irung hideung geus biasa. Sare tikusuk, bubuk beak, kopeah, kabeuleum, pengalaman, halis kasunut, biak kabeh. Ibu-ibu ayeuna mah lain kasunut ngahaja dikerok. Padahal si kolot baheula mah kade ulah sok mencenan buuk dadamelan Allah sok kadeuleu iblis. Da ayeuna mah komo ari dangdan diheulakeun. Ari urusan dapur teh nyaho naon-naon hariwang loba parawan kawin teu becus masak-masak acan. Begitu kawin boga salaki bingung kudu kumaha ulaan salaki. Salakina menta pelas, di dieu pelas pelas dina hurang kita sih pelas. Nyahona teh di pelas teh hurang we di kalapaan. Kalapa dipese teu dibobo, sahulu we mah guruntung. Anu kudu tapas ngawungkul. Ngan aya buluan keneh ngan bulu. tutup tapasna. Ai urang pan aya kumisan talikeun. Tali hurang ditalikeun kana tali tapas dina kalapa. Atuh buku we urang 10 siki ge kalapana opat hulu rantuy we dina meja gede dirungkupan ku turun sangut teu katutupan. Eta teh lain bohong, di Tasik mah kejadian asli, lain mengada-ada, lain dongeng, pernah aya kejadianana. Ai salakina resep ngadahar jeung pelas urang, makanya bulan Ramadan malah urang di walungan ngahaja-haja meunang sapiring nya cukup jang dahar dua anu rumah tangga. Ngan istrina bingung mung tatanya milu PKK tara tatanya masak hanteu ngan nyahona teh kitu we pelas teh urang di kalapaan ngan teu nyaho di mana mimitina. Kalapa opat hulu banyak urang sakitu, urang ngan sakieu, urang paling sabaraha puluh siki kalapa opat hulu ku opat sirah dipesek kabeh ditali-talikeun rantuy we nalikeun kumis urang kana bulu kalapa. Salakina dur magrib datang puguh we ta salat magrib bari bulan Ramadan nu kacipta teh pelas haneut meunang pamajikanana. Begitu dibuka dina meja kalapa masih keneh huluan keneh urang atah rantuy keneh. Salakina lepas kontrol dicokot bari melong ka pamajikanana, ieu pelas teh ieu pamajikanana cicing dari rumah nyebutnya salah dibanting ku salakina mah beuteuh lapar wah kena kana iga burungna ngagoak awewena ditengor sataker kedua kopek nepi ka potong tulang igana tuluy bubuntel pakaian balik dibawa ka mitohana. Begitu datang ka imahna bapakna bubar taraweh budak ngomong cerik ditanya aya naon maneh teh rumah tangga anyar keneh papakaian geus sagala dibawa ngomong we pajar ditanya teh nyeri dada dibanting pelas ku salaki. Bapakna bingung begitu ngarti we piraku sia teh kanya nepi ka nyeri dada pelas sagede kumaha. Di teh ditanyakeun soreng kalapa atah saulu tah kata punten Bu barudak sanaos ngaraji di pasantren ye bantu tingali dapur kiai, bantu dapur ajengan, ngaji kudu bisa, gawe kudu bisa, masak kudu bisa. Da awewe mah perlu nyervis suami. Servis suami teh salah satu syarat kamu menimbulkan ketenangan di rumah tangga. Ngaji memang perlu tapi masak ge kudu, ulah becus dandan wungkul teu ngejo aya kasebutna. Sawewe awewe zaman ayeuna bisa dangdan teu bisa ngejo eta teh banyak pake pupujian ayeuna mah sanyana ayeuna. Kembali kana pokok persoalan bisi panjang teh isi pangganan. Peringatan Maulid Nabi pertama kali dalam sejarah yang paling meriah itu dilakukan pada pertengahan abad ke-4 Hijriah di bawah kekuasaan Raja Mu'izzdinillah di zaman kerajaan Fatimiyah. Anjeunna di istana ngundang seluruh rakyatna nu datang sanes ukur ratusan tapi ribuan jelema kumpul merayakan peringatan Maulid Nabi. Malah di Mesir disebutnya perayaan syahadatin, sama dengan nama yang pertama kali perayaan peringatan Maulid Nabi yang dibawakan oleh para wali Songo di Indonesia. Perayaan Maulid Nabi dulu disebutnya perayaan syahadatin. Syahadatin teh tina syahadatain, artinya membumikan syahadat, menanamkan tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu Raja Mu'izzdinillah tetanggung-tanggung sampai menyediakan makanan sebanyak-banyaknya kamu ngajamu jalmi tamu nu maca sholawat, baca dzikir, baca tasbih, baca sejarah Nabi, dibacakan Al-Quran. Anjeunna sampai mencit 3.000 ekor sape, 3.000 ekor kambing. ditambah 3.000 ekor unta. Tanggung-tanggung muludan pertama kali dulu di Mesir. Mencit sapina 3.000, mencit domba 3.000, mencit onta 3.000. Dagingna dimasak, dianggo nyuguhan sadaya tamu jamaah anu beres bacakeun sholawat dina raraga memeriahkan, memuliakan, menyambut kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini dia di Miftahul Mukarramah. Mencit domba sabaraha hiji ieu? 3.000 apa 3 seki apa teh hiji-hiji acan. Tapi alhamdulillah najan bapak-bapak ibu teh acan dijamu ku panitia, abdi mah bieu dahar jeung sate sapi. Alhamdulillah henteu ari mencit sapi mah da teu kaamel getihna, berarti ai dagingna mah aya. Ya Pak, batur mah batur kapungkur upami perayaan peringatan Maulid Nabi teh semalam suntuk di Mesir. Upami peringatan Maulid Nabi sanes kumpul tanggal 12 Rabiul Awal dina tanggal kelahiran Nabi. Dari mulai tanggal 1 Rabiul Awal sampai tanggal 30 Rabiul Awal, 1 bulan penuh terus siang malam ngayakeun peringatan Maulid Nabi. Paling lamun jemu bosen pindah tempatna. Oh iya, pindah ka kampung ieu. Jelema eta keneh wah ribuan. Penting engke pindah di tempat anu, enjing pindah ke kampung anu, penting enjing pindah ke tempat anu, pindah deui. Malah aya orang kaya anu buruan lega minta supaya ngayakeun upacara peringatan Maulid Nabi di buruan rumahna dengan jamuan memotong menyembelih ribuan ekor kambing, sapi dan onta. Itu semata-mata memperlihatkan batuk. Geus hampir 2 sasi abdi batuk benci. Cacakan ieu karek ceramah dibere dahar heula. Omong teh dibere dahar heula, batukna bakal leuwih keker. Ieu ngarakar cara lumayan sabab tas dahar heula ieu. Jadi artinya apa? Cinta ka Nabi itu perlu pembuktian. Cinta kepada Nabi itu perlu pengorbanan. Kalau bicara cinta itu identik dengan pengorbanan. Jangan ngomong cinta kalau tidak mau berkorban. Akang kapungkur emut henteu keur bogoh ka indung budak baheula ieu mah, baheula ieu mah, baheula. Ayeuna mah geus anakan, geus incuan, geus teu hayang ngomong-ngomong sayang-sayangan. Ngadenge sayang kalah utah ayeuna. Atuh abdi ge ngalaman sih. Kapungkur abdi ngora heula, pemuda baheula abdi kasep, ruksak sampe ayeuna. Ayeuna mah pae ge geus pantes. Sabab umur abdi ayeuna geus masuk ke 66 tahun. Sedangkan standar umat Nabi mah usiana ge umur rata-ratana cuma 65 tahun. Kasep tina naon cicingna untuk permisi satu-satu. Sing ibu ge sarua, mata kenek nu geulis ulah mentang-mentang pedah ngora pedah geulis sakedeung deui jadi nini-nini. Nu anyar kawin can boga budak nya ayeuna. Salaki ge nya nyebutna ge bebek. Manggilna yayang, paling henteu neng. Eteh siga boga pamajikan kalanceukna. Sare muni mung papisah lengket gorang peuting. Leungeun teh ngopepang nu anyar kawin mah dari Sabang sampai Merauke tara daek hees hees geus beres subuh we. Cium pipi kanan, cium pipi kiri, cium gado, cium beuheung, kecerok bibir, kemot irung, hakan jeung korong-korongna sakalian. Baheula ceu baheula, ieu mah keur nyaritakeun nu ngarora ieu. Di bapak ibu diajar setback balik ka tukang zaman baheula anu mustahil kudu kaalaman deui. Baheula mah keur ngora laguna ge lagu cinta we doh. Ngahariring ge lagu sayang-sayang. Paling tidak laguna indahnya bulan. Baheula tak seindah wajahmu nene none. Baheula manisnya madu tak semanis senyummu. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Engkaulah sayang pelitalah bagiku. Baheula eta mah pantes ngora geus kolot ge geus ompong ratu kitu ah. Pamajikan geus rayun susuna geus 18 KTP make kutang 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 buru susu mau susu nolong we di handap. Oh, dina badena ge ibu ngalagu ayeuna mah pilihan lagu anu mau bermakna lebih mengajak zikir ka Allah. Bade laguna lagu sholawat mangga, bage laguna lagu taubat mangga, ngan ulah we lagu nu kitu-kituan lagu sayang-sayangan cinta-cintaan geus lain waktu geus baraut taneuh. Paling ge ibu mah ayeuna mah umur 65 tahun kaluhur mah mun rek ngalagu nganeh uleum ngaredeng jeung salaki ulah ari papisah masare teh besi geus kolot jeung lalaki tong sok papisah ieu mah bapakna di kamar hareup indungna di kamar tukang montong rumah tangga masih harmonis. Pak Kiai da ieu ge harmonis ah eta teh ciri teh harmonis besi teu pasti age tong sok papisah sarena ngahiji besi geus nini-nini morongkol oge na sarena ngahiji tong sok papisah. Salaki ulah ganti nyebut baheula anyar kami nyebut nyai ayeuna ge nyai we teu meuli ieu bahasa. Ek sare diusapan ku bapak bila Israil datang mengambil jasad terbujur di pembaringan. Pantes geus seperti lagu sakarat. Seluruh tubuh diusapan akan menggigil, sekujur badan kan kedinginan bila Israil. Oh, malakal maut. Tulis sare isuk teh heueuh diundangkeun teh nyari deui. Jadi Bapak Ibu atuh naon di balik peringatan Maulid Nabi ya bilih wengi teh nya. Kalau nanti kan perjalanan 3 jam lebih. Dan kalau mau bubar mau jam 12 datang ke ini 3:30. Bapak sudah ibu dan sakit. Paling Bapak berjalan 10 menit, 15 menit. Paling jauh setengah jam. Naik motor kucuk-kucuk-kucuk jalan kaki di dia. Atau 15 menit, 10 menit bisa rebahan, bisa istirahat. Ari abdi isuk ngaji, tadi ngaji, lohor ngaji, isuk-isuk tadi ngaji, wayah kieu ngaji kieu wae. Ek wayah naon sarena, da kiai ge lain robot. Itu atuh dibalik peringatan Maulid Nabi sebenarnya. Ibu bapak kaum muslimin, yang pertama peringatan Maulid Nabi hari ini untuk kita tahun ini di pesantren ini lebih hari kudu molomoh permen abung dia cetu makalai permen di permen teh permen anti batuk sebenarnya. Daripada batuk terus. Menjiwai syahadat, menjiwakan iman dan Islam. Menjiwai Al-Quran, mengenang perjuangan Kanjeng Nabi yang kemudian dengan mimbar maulid hari ini kita berusaha menjaga keutuhan akidah Islamiyah, wabil khusus ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kunaon agama Islam perlu dibela? Kayak daya permen cuy. Sebelum gigir melendung juga monyet. Nah, monyet mah kadang itu nah gigir melendung. Kecil-kecil membalik monyet. Menjiwai Islam maksudnya bela agama Islam supaya hidup minimal di desa urang, di dia di Bojong. Sebab teu aya jaminan agama Islam di desa Bojong di Kecamatan Cilimus bakal kekal abadi untuk selamanya. Keterangan nu mana menyebutkan agama Islam bakal awet dugi ka tahun 2300 Masehi? Apa aya keterangan menyebutkan Islam di desa Bojong bakal awet dan tumbuh kuat dan subur, masyarakat hidupnya sangat islami sampai 2300 Masehi? Teu aya, da Bojong mah leutik, Cilimus mah alit, matak teu asup dina Quran ge Bojong mah, teu asup kana peta dunia Bojong mah. Jadi Allah na Quran oge teu dijamin kemungkinan agama Islam di desa urang di Bojong satu di antara dua. Satu kemungkinan Islam lebih subur dan maju turun temurun, dan itu harapan kita semua. Jeung wajib kurang diusahakan Islam teh sing turun temurun, estafetkeun Islam ka anak incu. Tapi kemungkinan hiji deui kudu dihitung, Pak, hitung pahit. Bapak mau, ibu mau, ajengan maramot, kolot-kolot anu geus parabeuh ieu Islamna maramot. Anak incu urang beda agama, naudzubillah min dzalik. Berubah desa Bojong 180 derajat. Nepi ka aya cerita engke tahun 2100 masih bakal ngomong kieu anak incu urang, baheula mah di Bojong teh aya muludan, di dieu teh aya pasantren. Baheula mah zaman tahun 2022 di Bojong teh baheula mah rame ku santri teh. Barudak ngaji nu ngaromongna teh engke tahun 2100. Berarti paling tidak 78 tahun deui di ayeuna. Harapan mah memang gitu, Pak. Tapi mungkin karena faktor politik, faktor penguasa, ditambah faktor kehancuran moral dan akhlak. Teu mustahil di sebuah negara nu mayoritas muslim dibabad habis, dibantai umat Islamna, dipaksa lamun teu pindah agama ditembak mati. Bisi bapak teu percanten, silakan bapak jalan. Ulah ukur maca sejarah cenah, samperkeun tingali kaum muslimin nasibna di wilayah Timur Tengah tuh beh dituun Mekah tingali. Lalajoan ku bapak kumaha nasibna umat Islam di Palestina. Tingali nasibna umat Islam di Yordan. Tingali kaum muslimin nasibna di Lebanon, di Suriah. Belum jadi hampir tiap 3 bulan sekali berontak, 3 bulan sekali pemberontakan, 3 bulan sekali pemberontakan. Komo di Gaza mah geus puluhan tahun nepi ka ayeuna lain pemberontakan, siang malam non stop teu pernah eureun. Tentara Israel Amerika terus ngepung wilayah Gaza, padahal Padahal gajah teh leutik ngan sakitu-kituna gajah teh. Dikepung siang malam ku tentara multi, tentara gabungan di sababaraha negara. Diserang umat Islam di udara, diserang umat Islam di darat. Siang malam paling sigana eureun eueuh serangan mortir teh sabot tentara Israelna hayang ngisi ka WC. Atanapi mungkin sabot hayang kiki di WC. Sebab abdi ningali dengan mata abdi sendiri 24 jam hari ini di dua provinsi belah kulon di belah wetan, di paling wetan namina provinsi Ramallah, di belah kulon namina provinsi Gaza, digali dibantai nu teu pernah aya eureunna. Lamun ibu bapak kaditu ningali nasibna kaum muslimin di Palestina, paling caket-caketnya di Al-Aqsa we, nangis bapak ibu bakal menguras air mata, iba hati ningali nasib umat Islam. Ari muslim mah loba tapi kaayana ge ngan sadayana geus diatur ku aturan paranehanana. Masjid madrasah di mimiti masjid RT, masjid langgar nu teu dianggo jumaahan, masjid anu sok dianggo jumaah, komo masjid besar mah ribuan masjid kabeh tiap masjid pasti di tongkrongan dina lawang masjidna ku tentara kafir yang bersenjata lengkap. Itu resiko negara dijajah seperti itu. Umat Islam meunang ka masjid lamun geus adan, can adan teu meunang, wakana masjid ge digemuk teu meunang. Geus waktuna adan kakarek dibuka pantona, korowok muadzin adan di masjid, bring jamaahna datang kompak sekaligus datangna, sabab rata-rata sholat duhur, sholat asar diberi waktu paling lambat 15 menit, sholat jeung wiridan jeung doa jeung sholat sunat ba'da atau qobliyah. Kabeh tiap nu sholat di paling sa KTP eta teh penduduk asli, padahal daerahna daerah muslim, masjidna menang dibangun patungan warga masyarakat. Nepi ka ayeuna tega-teganya orang-orang tentara Israel bajingan kafir penjahat minangka aman teh, minangka aman umat Islam menang sholat. Nah, rata-rata 10 nepi ka 15 menit diberi waktu ti azan nepi ka rapi doa. KTP kudu diteundeun kabeh dina lawang masih dina meja. Aya nu nungguanana, nu nungguan mawa senjata laras panjang laras pendek lengkap jeung anjing herder. Komo di Masjidil Aqsa mah, masjid tilas Kangjeng Nabi nu bertalian dengan sejarah Isra Mi'raj. Orang ditu aslina nyebutna Masjid Kubah Emas. Pedah kubahna berwarna kuning emas, jeung memang kubah Masjidil Aqsa disemprot, dilapisi emas 24 karat. Tapi lain aku-aku di kampung. Setiap tahun minimal setahun sekali abdi berkunjung ke Masjidil Aqsa. Setiap tahun saya datang ke Palestina. Setiap setahun sekali abdi biasa jalan-jalan mapai beberapa negara, sampai ke Israel, sampai ke Wuhan, sampai ke RR Cina. Abdi mah jadi orang kampung, sekolah anak ukur guru ngaji, guru abatasa, tah tuhur abdi mah jauh tuhur mah setengah dunia mah geus katincak abdi mah. Jadi abdi apa kumaha budaya jeung perkembangan di negara-negara lain. Lamun dibandingkan jeung di urang di Indonesia di Bojong, wah, jauh.